Sampurasun pamiarsa tepang deui sareng simkuring dina acara Gentra Kahuripan hiji acara paguneman bagbagan karohanian anu bakal nungtun sareng ngaberkahan pamiarsa sadayana. Pamiarsa salaku jalma anu iman ka Pangeran tangtos kedah ngulik kitab-kitabna. Di antawis kitab-kitab nu kedah kurang diulik Torat, Jabur, oge Injil pamiarsa. Urang dina tepang anu kalangkung parantos ngabahas patali sareng kempelan kitab Jabur anu aya patula patali raket pisan sareng kitab Injil. Dengan ayeuna urang bade neraskeun hanca anu katunda eta ieu hiji bahasan anu saya pisan kangge urang sadayana. Namung satacana urang bade sami-sami ngabandungan hiji temang rohani anu bakal kapidangkeun ka panyunun pamirsa sadayana. Wilujeng ngabandungan. Nebus dosa manusia.
kenebus dosa manusia. Puji, puji Gusti, agung kenamina, lungsur naka dunia, kenebus dosa manusia. Tak itu Pak, lagu anu lembek kapidangkeun pamugi janten berkah kangge pamiarsa sadayana. Pamiarsa di tengah-tengah urang sadayana parantos sumping narasumber anu maneh Pak Purnawan. Hatur nuhun Pak Pur kangge kasumpinganana. Sareng waktosna Pak Pur. Nuhun. Utamina mah ieu pencerahanana. Kangge abdi-abdi sadayana nuhun pisan. Pak Pur urang kasumpingan wari-wari urang. Pami pajunarima. Pasti mirip deh. Kalebet remen. Kalebet remen. Pak Pur nyondong margi urang Pak Atiman ieu ti daerah Cianjur ditu. Sareng Ibu Neni, aturan Pak Atiman sareng Ibu Neni. Sami-sami Pak. Nya urang bade magudemkeun poko anu penting pisan. Patalina kumpulan kitab Jabur sareng kitab Injil. Mohon rang awitan we atunya. Mohon. Mohon Pak Pami Abdi ngabandungan gentra kahuripan nu kalangkung. Mohon. Abdi hoyong langkung paos deui. Leres. Ngeunaan patula patalina Jabur sareng Injil. Leres. Sakaterang sim Abdi Pak Pami dina Injil Markus. Mohon. Diutamikeun yen Gusti Yesus teh salaku badega anu satia gitu. Tanah dina Jabur aya anu tiasa nerangkeun ngeunaan hal eta, hal eta gitu Pak. Atana pinganu buatkeun gitu nya. Jelaskeun laras mohon laras kumaha Pak Pur. Anu kalangkung urang ningal tiasa disebatkeun sajajar sababaraha Jabur sareng Injil Matius. Ieu patali sareng Injil Markus badega. Malih mah langkung seueur ayat-ayat atanapi oge jabur-jabur anu mintonkeun negeskeun yen Gusti Yesus badega. Selaku badega. Anu pangutamina, anu pangecesna nyaeta badega anu satia dugikeun kasatiaanana sanes mung kumawula tapi kasayagian pupus dina kaidipala nandangan kasangsaraan gitu teh nya muhun tah ieu dipintonkeun ku salah sawios jabur malima jabur ieu kalebet jabur nupang seueurna di serat deui dina kitab kitab sanes mung dina kitab Injil Markus tapi kitab Injil nu sanes nauge tapi ieu mintonkeun yen ayeuna anjeunna leres-leres badega anu satia cobi urang tinggal gerak sababaraha ayatna dina Jabur 22 ieu nah Jabur 22 upami urang ningal ieu Jabur Jabur 22 nyatanya. Mohon Jabur 22. Ya disebatkeun di dieu doa saurna waktu keur kasusah. Janten ieu kasusah kasangsaraan okay, dicumponan ku Gusti Yesus kasangsaraan nuju dipentang dina kai di palang. Disanggemkeun di dieu kanyerina sapertos tulangna lalocot ayat ke-15 saurna teh malih mah disebatkeun dina ayat ke-16 cobi pangaoskeun ayat ke-16 16 napa muhun Jabur 22 ayat anu ke-16 leres ti koro garing sakesat lebu letah rapet kana lalangit muhun ku Gusti diantep ngalumbuk dina kekebul sapertos kanu parantos lastari. Tah, ya, ya, ya. Jabur ieu ya, kalebet lagu. Jantes janten dilagukeun kecapna sapertos kitu jadugikeun tati corona garing dina Injil Markus oge urang tiasa ningal kumaha Gusti Yesus jumerit dina waktos di kai dina kai di palang yang aya anjeunna ngaraos hanaang.
garing. Jadi secara langsung kitab Jabur ieu nganubuatkeun banyak hal-hal pada kealaman di salmasi Yesus Kristus di luhur kaidipala. Cobi aos 3 ayat 18. Nah. Ayat nu ka 18. Mohon. Ayat 18. Nah, papakean abdi dilotrekeun, tuluy dibagi-bagikeun. Nya eta mah henteu. Eta mah jelas bisa teh. Jelas bisa dina waktu Gusti Yesus di pentang. Leres, acukna di lotrek, dibagikeun ku serdadu Romawi. Sanes anu merentang anjeunna. Tah ieu salah sawios contoh Jabur, malih ieu Jabur 22 leres-leres eces jelas bisa. Malih mah urang tiasa ningal sanes mung eta seueur hal anu sanesna anu patula-patali sareng mintonkeun yen Gusti Yesus Kristus nyaeta badega anu setia. Tapi kumargi waktos urang samporet urang tiasa ningal dina Jabur 17 Gusti Yesus janten juru safaah kangge umat anu nuju kasangsaraan anu abot mayunan kahirupan ya Gusti Yesus disebatkeun dina Jabur 17 janten juru safaah juru safaah kangge umatna kitu oge dina malih mah dina Jabur 41 sapertos anu dicarioskeun dina Injil Gusti Yesus dihianat sanes anu ngahianatna sobatna salah sawios di antawis muridna dina Jabur 41 aya lagu anu mintonkeun yen jalmi-jalmi anu caket nyaeta sobat-sobatna ngahianat tapi tangtos henteu pas kalimahna kumargi Jabur mah seperti kidung yang dikidungkan patali sarang yang dikianatku sobat-sobatna ku jalmi anu caket anu caket upami urang dihianatku jalmi sanes anu tos janji tangtos urang nyeri sanes tapi upami dihianatku sobat waduh pangin langkung deui pangin teh ieu anu dipintonkeun dina Jabur anu aya kasajajaranana sareng kitab Markus kitab Markus anu mintonkeun badega anu satya kitu hatur nuhun nuhun hatur nuhun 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 nuhun. Abdi Bapak bade raskeun patarosana mah nembe. Mohon maaf patalina kitab Jabur sareng Injil Lukas. Injil Lukas. Tadi mah Markus, mohon Injil Lukas. Upami Injil Markus tadi mintonkeun Gusti Yesus badega, Injil Lukas mintonkeun yang Gusti Yesus insani. Tah ieu mangrupi kaunikan kasaksian kitab Injil. Kitab saleresna sadayana oge yang Gusti Yesus Kristus 100% insani. Janten ka insanianana anu dipintonkeun dina Injil Lukas, aya wartos patali sareng babarna, aya wartos patali sareng nuju alit dugikeun ka tiasa ngawulang, lajeng ka sapertos jalmi ngaraos sanaang, ngaraos lungse, jarang tangtos oge jalmi pupus sanes, tapi Gusti Yesus memang gugah deui di antawis anu maraon. Dina Alkitab Perjanjian Anyar oge disanggemkeun yen harkat darajat Gusti Yesus kangge sementawis nyaeta langkung handap dibanding sareng harkat malaikat. Sanes kumargi numutkeun Alkitab jalmi harkatna langkung handap batan malaikat. Tah dina Jabur utamina Jabur 8 oge dipintonkeun yen harkatna langkung handap batan malaikat ieu diserat dina Jabur 8 disanggemkeun dibandingkeun kamuliaan Gusti sareng saurna keagungan Gusti sareng jalmi di dieu. Tah hal ieu anu dicarioskeun dina Injil Lukas sajajar sareng tekenan dina Injil Lukas yang anjeun mantena nyaeta jalmi anu biasa. Ki lajang dina pasal atanapi Jabur anu kagenep belas malih dikiatkeun dina Jabur 40 ieu patali sareng anjeuna nyaeta pupus.
Nah, pupus kalau digugah deui dan tapi si anu marawat. Yeah. Anu pupus saya jalmi, kedah jalmi anu pupus. Pangeran mah teu pupus. Tapi kumargi dina Injil oge dipintonkeun dina Injil Lukas utamina pintonkeun yen Gusti Yesus 100% insani. Janten anjeuna oge nandangan kasangsaraan, leres-leres nandangan kasangsaraan, anjeuna leres-leres ngaraos nyeri, anjeuna malih madugikeun ka pupus. Tapi anjeuna gugah deui ngawonkeun maot. Hal gugahna deui oge di pintonkeun dina Jabur 4:16 ieu, sareng Jabur 40. Sareng Jabur 40 panginten aku Bapak engke tiasa di catet, engke tiasa di aos deui langkung teleb kumargi waktos urang di dieu samporet. Tapi ieu tos mintonkeun ka urang kumaha yen sanes mung patula patali aya kasajajaran. Antawis Jabur sareng kitab Injil Jabur sareng Injil-Injil kalebet Injil Lukas. Kumargi Injil Lukas tadi nekenkeun mintonkeun Gusti Yesus leres 100% insani. Tadina Jabur-Jabur katingal sabaraha Jabur mintonkeun hal-hal anu ngutamikeun sisi kainsanian ti Gusti. Tapi tangtos ieu ngerongkap payut. Hal-hal mangrupi pujian pijagaeun bakal anu tos laksana dicumponan dina salira Gusti Yesus anu dilaporkeun dina Injil. Dilaporkeun dina Injil laras. Tur nuhun, Pak. Nuhun. Punten Pak Abdi geus sami media teh siap teh masih kana gaduh panasaran kitu Pak perkawis Injil. Mohon. Dupi dina Injil Yohanes kumaha ta Pak? Sareng Injil Yohanes. Dina Injil Markus badega anu satia, Lukas ngeunaan insanian, taena kumaha sa dina Injil Yohanes Gusti Yesus dipintonkeun ilahi. Ka ilahianana. Kumargi dina Injil Yohanes disanggemkeun oge yen Gusti Yesus Kristus anu nyiptakeun di alam. Dina pasal kahiji Injil Yohanes coba kita orang tinggal. Pasal kahiji, pasal kahiji Injil Yohanes di sanggemkeun yen Gusti Yesus anu nyiptakeun ieu alam raya. Anjeuna leres-leres Gusti, lajang anjeuna anu nyiptakeun segala rupi. Coba pangaoskeun ku Ibu ayat 1 dugi ka ayat 3. Ari nu disebut pangandika teh geus jumeneng ti memeh ieu dunya dijadikeun. Pangandika sasarengan jeung Allah. Pangandika sarua jeung Allah. Ti mimiti keneh pangeran pangandika teh. Ti mimiti keneh pangandika teh geus sasarengan jeung Allah. Allah ngajadikeun sagala rupa teh ku pangandika. Teu aya hiji oge ciciptan Allah nu dijadikeunana henteu jeung pangandika. Saurasana Gusti Yesus pangandika, Gusti Yesus anu ngajadikeun ieu sagarupi alam dina Jabur 18 dicarioskeun yen ieu Gusti teh Sang Halik anu nyiptakeun. Malih mah tiasa disanggemkeun Jabur 18 kalebet Jabur anu mintonkeun aya dua mahakarya. Nah, dia sebutkeun mahakarya. Mahakarya anu kahiji alam. Alam anu sakieu endahna, alam anu sakieu legana, alam anu sakieu suburna dibandingkeun sareng planet-planet anu sanes, eta sadayana diayakeun diciptakeun Gusti dina Injil Yohanes, Gusti Yesus. Nyaetan disebat pangandika. Kumaha pangandika ieu dina ayat 14-na Injil Yohanes nyaeta ngancik nyandak rupi jalmi. Tapi disaurkeunana parantos ayat ti awal kadimna. Saha jalmi parantos ayat ti awal kadimna. Jadi Gusti Yesus Kristus awal kadim tembeh diteun baheula. Laras. Janten ieu kasajajaran anu endah. Tah dina Jabur 102, mari coba orang tinggal, dina Jabur 102, oge dipintonkeun kangge ka urang, patali sareng kalanggengan.
102 kalanggengan. Saanu langgeng jadi mati langgeng sanes. Mohon lurus. Ayeuna aya enjing pageto. Dipundut pangeran. Biasa wae. Sapertos jukut saurna memang janten henteu henteu langgeng jalmi mah kitu. Ayeuna jag-jag belejag. Enjing pageto panginten mopo nya pa kada dituntun malik mah dituntun kitu tiasa. Kada dirodaan. Entos pa entos repot. Tah dina Jabur 102 disanggemkeun cobi pangaoskeun ku ibu ayat 13 na. Ayat 13 bu. Nanging nun pangeran Gusti mah jumeneng raja salalanggengna. Jenengan Gusti tetep baris di PMut turunan nemak turunan. Tah gitu sanes. Saha anu langgeng Gusti ku anjing. Dina Injil Yohanes mintonkeun Gusti Yesus Kristus nyaeta ilahi. Keilahian tangtos tadi ti awal kadim natos aya sanaos kumargi anjeuna nyanak rupi jalmi anjeuna nandangan kasangsaraan anjeuna pupus tapi anjeuna gugah deui engke hiji waktos anjeuna bakal lungsur deui kumargi anjeuna nyaeta kalanggengan teh langgeng engke ku Yohanes dicarioskeun dina kitab Wahyu yen Gusti Yesus Kristus dipasihan gelar nyaeta anu ti awal tugi ka akhir tanu disebatkeun awal akhir teh dina kitab Wahyu sanes aya titik waktos titik waktos aya kawit titik waktos aya tungtung sanes tapi anu dimaksad dina kitab Wahyu anu disebatkeun awal eta dina kecap aslina dina waktos eta Alkitab di serat ku bahasa Yunani ngangge kecap arhe arhe teh hartosna sumber sumber teh naon pencipta tadi sanggemkeun pencipta dina pasal dina Jabur 18 halik bea amin lajeng kitu oge di anu akhir akhir ieu telos hartosna telos sanes titik waktos tapi hartosna sadayana bakal sumping kamantana deui hartosna unggal jalmi boksaha-boksaha kalebet urang kedah mayunan korsi pengadilan Gusti kedah nanggal walerkeun sagala rupi anu dilakonan ku urang anu dipidamel ku urang anu dikecapkeun ku urang anu diemut ku urang tah eta Gusti kumargi Gusti anu langgeng sanu langgeng mung Gusti hungkul sanes ieu janten sababaraha bagian nya punten waktos urang samporet urang teu tiasa nalungtik langkung paos tapi sababaraha jabur ieu leres-leres sajajar sareng hal-hal anu dipintonkeun dina Injil Yohanes ibu janten sapertos dina Injil Markus Injil Lukas Injil Yohanes oge okay. Aya bagian-bagianna nya Pak leres-leres ieu diserat ku Gusti. Ieu kitab suci, ieu pangandika Gusti sanes damelan jalmi. Hatur nuhun Bapur, urang kasengker ku waktos. Upami ku sim kuring tiasa dicindekeun rupina dua hal anu penting nu tiasa dicindekeun tina pagudeman urang. Anu kahiji kitab Jabur anu asli nyaeta kitab Jabur anu henteu patukang tongong sareng kitab Injil. Laras kitu bapurnya. Anu kaduana dua kitab ieu saresna muser kahiji pribadi nyaeta Almasih Yesus Kristus juru salamet urang sadayana anu bakal nyelametkeun urang-urang sadayana. Hanya bagja urang sadayana anu tiasa ngulik kitab Jabur, kitab Injil ieu kumargi di lebetna aya panungtun kaya kehidupan urang sadayana. Amin. Tah kitu pamirsa, pagudeman urang nangat ayeuna, pamugi sasireun sabeunyeureun aya petikeun aya alaeun kangge hikmah kehidupan urang-urang sadayana. Amin. Salami hirup kumulenang di alam dunya. Bilih nyonong patarosan patali sareng padaran nangat ayeuna. Semoga kitunkeun patrosan ngalangkuan SMS ka alamat anu aya dina layar kaca pamirsa sadayana urang pungkas bapapun dina lebet doa sakantun urang doakeun pamirsa anu aya di bumi sapados Gusti ngaberkahan aranjeuna mangga urang sami-sami ngadoa amin. Hatur ibu nuhun Gusti abdi sadayana tiasa nampi pangartosan anu sakitu eceh jentrena patali sareng kitab Jabur kitab Injil
anu musir karena seorang pribadi juru selamat anu digadangkan ku pangeran kangge nyelametkeun abdi abdi sadayana. Pamugi paguneman dangat ayeuna laras-laras ngaberkahan abdi abdi sadayana ogi ngaberkahan pamirsa anu aya di bumi anu dangat ayeuna nuju mayunan masalah, nuju mayunan kararapat, nuju teu damang, nuju paudur, nuju sesah. Mugia Gusti mah paling pitulung ka aranjeunna. Abdi nyuhunkeun pandasareng pangdoa ieu disambat sareng disuhunkeun di lebet nami Yesus Kristus. Amin. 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 Manusia tangkan sakabe hidup walunya puji, puji Gusti agung kenamina lungsur naka dunia kenebus dosa manusia Gusti agung kenamina lungsur naka dunia kenebus dosa manusia kenebus dosa manusia.